lain mah. Kumaha? Cicirean useup mah tinggal heula lamun dek init useup. Heeh. Ciri wancina yeuh. Kumaha tah? Tingali pamajikan keur sare. Nah jadi kada pamajikan. Ih, lamun pamajikan sare nyingareup ka kaler. Lauk di kaler. Urang init ka kaler. Oh. Pamajikan sare nyingareup ngidul. Lauk di kidul. Ini urang kebelah kidul. Heeh. Ngan lamun pamajikan sare nanangkarak. Kumaha tadi dinya? Ulah jadi init museup. Naha? Didinya we. Ih, amit-amit aya. Mane mah suan teh leungkitu. Daripada diuseup batur. Oh, nya deh. Daripada